teraskeun kana hanca urang dina nerangkeun rukun salat. Ayeuna bagian kasabaraha? Kaopat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah atas kabarnya kaopat. Kalimat al-khamisu ar-ruku'u. Kurang kembali anu kamari nyaeta nu kalewat sakali dina masalah nangtung cek kamari wajib dina salat fardu nyaeta kudu berdiri salatna nangtung ya. Alaihi binafsihi au bi ghairihi. Eta mah nangtungna ku sebab nangtung soranganana bisa nangtung ku soranganana au bi ghairihi atawa nangtungna kudu sejen. Tuh berarti wajib ya. Fi fardhi dina salat fardu walau manduron sanajan salatna salat anu dinazarkeun. Cek kamari lamun salatna teu bisa nangtung pan wajib nangtung, teu bisa nangtung. Tah nak bisa nangtungna, kudu bisa nangtung sorangan, wajib ya. Kudu sejen. Cek kamari lamun boga incu atawa boga anak bisa nangtung tapi ku jama sejen, wajib eta diceklan ku anakna. Ku incuna, anakna incuna garawe ka Jakarta hayang salat. Gitu. Tapi boga beulhan aya jeung mubahan santri atau santri tah kelan salat atau mah ngalieu mah setiap Sabtu sampai Sabtu gitu ya sawatu diupahan mah ngaliwat jadi gede-gede sama tuh 20.000 bedain ya 5 menit ieu teh kelan ih eta kudu kitu pun hareup aya dieu teh diupahan najan eta duit dibikeun ka santri ge moal matak kemari dahar anak sekolah gitu aya kitu aya eta wajib ulah dieu lah ya au bigo ini atawa nangtungna kudu lain sanajan salatna salat anu dinazarkeun wajib nangtung pan asalna ari salat sunah mah teu wajib nangtung ya salat duha bisa nangtung ya ngan malas tapi hayang melaksanakan duha hayang menang pahala salat duha tapi malas nangtung tadi yo kada yo Allah tak aya uzur ge sanajan bisa tapi mun salat sunah mah tapi lamun salat sunah dinandarkeun tetep bae eta ya wajib nangtung walau mandzur salat sunah dinandarkeun artinya kieu contoh aing ieu lamun saksian nadar teh janjinya janji biasanya setiap salat duha perkara sunah dinadarkeun dijanjikeun kitu eta perkara sunah naon eta mah salat sunah puasa sunah atawa sedekah mere anu asalna sunah ketika dijanjikeun atawa dinadarkeun kana sesuatu hasilna eta jadi wajib kabeneran dinadarkeunna kana salat sunah eta salat hajat salat hajat 2 rakaat usolli sunnatal hajati rakaataini lillahi ta'ala biasana gitu loh jam 11 penting bebesaran tanda sah dinadarkeun aing lamun boga minanto ya anak aing teu lagu-lagu dalam disuk tadi mah yang ngalamar ya sebelumnya geus capek ya tolakan bae ibu jaga aing ieu besugan bae ya ieu besugan ya aing penting salat hajat tanda syukur aing ka Allah itu kabeneran eta lalu diterima gitu alamar di sebuah tolakan bae hate ibu jangan misal ke dinadarkeun mun diterima ibu jangan ya bae tahu ya alamar ya aya kami terus gancang carita diterima kan eta ada juga aya salat sunah salat hajat berarti misal 11 itu perkara sunah
tah eta ketika dinadarkeun dijanjikeun jadi perkara wajib padahal lamun teu dinadarkeun mah dijanjikeun jadi sunah. Najan teu salat itu doraka. Keur salat najan hayang diuk salat hajat padahal bisa cenah naon sah bae salat. Tapi lamun dinadarkeun otomatis jadi wajib. Tah ketika ya salat sunah dinadarkeun wajib eta salatna kudu nangtung. Au mu'adan atawa salatna salat i'adah. Terang salat i'adah. Ya. I'adah. Salat i'adah eta ngabalikan deui salat padahal teu salat asar tadi sorangan di musala Pak RT. Ya harus ada mustakol berduk Pak RT. Sok ada celak-celak Pak RT. Ya. Salat imam Pak RT sorangan bae tapi ada di hareup mimbarnya ngajajal ya pengimaman. Sedekah ya salat di pangimaman mihrab ngaranna eta pan utama tempat mihrab. Oke. Salat asar di pangimaman tempatnya niat bisa aya anu datang pan ngeunaheun tinggal ngandung doang kitu nya. Ya, babacaan nabi pelankeun baca susuratan ge sabbihisma rabbikal a'la alladzi sugan aya kitu nya bari tangguan ya. Terus nu kadua hal ataka haditsul ghasyiyah meunang eta surat Isra misalkan surat Isra ada surat sholat tohor, kadang-kadang sholat tohor biasa atau sholat asar, sholat tohor jeung asar ya. Sampai kanggeus nabaya kapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi yang dikumpulkeun ongkos sholat ya. Ya bacaan tohor teh ya. Geus wiridan teh Allahumma anta salam wa minka salam arek bali. Datang uang kesepuhan. Teh sholat entos aya asar sholat tah. Kumaha tak didinya sunah i'adah. Ngabalikan deui salat asar mun tadi geus hukumna sunah. Sanajan teu ge atuh mesti tadi salat asar tadinya geus. Sunah aya perintah sunah didinya ngabalikan deui salat asarna jeung uwa berjamaah. Padahal eta hukumna sunah, eta salat asar anu kadua eta sunah hukumna. Najan teu ge kita naon. Jangan tadi sholat asar, sunah eta karena sholat i'adah. Sholat i'adah eta hiji sholatna kudu anu sajinis, ya. Sholatna kudu anu sarua hiji syaratna. Sholat i'adah eta. Lamun tadi asar berarti sholat asar berarti ngabalikan sholatna deui uwa tolib. Berarti sholat asar jadi sholatna uwa, sholat asar dan sholatna Pak RT tak perlu saja ini sholat asar. Kembalikan. Ulah ieu mah teh heula artinya. Misalkan coba teh udah tadi di jalan ini asar mah udah heula wajib kodok heula. Nah, eta mah ulah ya. Ini ada sholat asar tapi karena sholat dohor. Tasuk. Mana? Kesunat bahasa. Kunaon sunat sebab supaya menang berjamaah. Artinya sunat salat deui. Gerak qomat deui. Salat sholli fardhu asri cekuat imam lillahi ta'ala sholli fardhu asri makmum lillahi sunat eta. Eta kana salat yang ada. Nu kadua salat yang ada eta kudu barang ti mimiti pagawean salat. Ya, ulah masbok. Lamun geus katinggalan mah kita bakal kaya pada atuh geus teu kudu ilu, teu kudu i'adah geus, dae kasunan i'adah. Tah eta kan sunah walaupun salat i'adah, salat asar hukumna sunah, ya, karena i'adah eta tetep ketika salat wajib nangtung salatna. Wajib nangtung. Eta salat i'adah. Sok aya mimpi dina salat ngadohoran Jumat. Yang kapungkur pernah ya ngiluan sebenarnya gitu ya udah ngetik lah. Adatan billahi ta'ala sholli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ulah adaan cenah. Adatan billahi ta'ala karena
ngabalikan naon ngadohoran eta kabeh niatna iadatan lillahi ta'ala lain salat iadah teh ngadohoran mah atuh salat dohor bae eta mah salat dohor nya salat anu dohor laksanakeun bae eta kadituna tumibana asupna mungkin tah kana ngodoan salat anu pernah ditinggalkeun baheula dohor baheula eta tulungan pun ngadohoran lamun keur salat Jumatna sah lamun keur teu sahna eta salat Jumat berarti eta ngadohoran dina dohor harita karena penting ngadohoran mah penting jadi bahasana upami henteu di lotre mah bahasana ikhtiar tapi upami tos di lotre ieu jamaah mun aya kiai kasepuhan kiai teh mah anu ngalotre dina lawa nya disalakeun anu 40-an ieu ahli imam artinya kiai lah tahu hukum-hukum syarat rukun babacaan fasih ahli imam lah anu 40-an ieu dipastikeun ku kiai teh aya 40 karang mah haram ngadohoran upami dipastikeun ya tah mun hayang haram ngadohoran hukum ngadohoran kudu ditaseuh hiji-hiji 40 jalma ya ahli imam artinya ahli imam itu babacaana fasih dina Fatihahna makhrajna terus tajwidna itunya terus dina fikihna pinter nyaho kana rukun salat nyaho kana sunah-sunahna salat nyaho kana batalna salat nyaho kana hukum salat ahli fikih aya eta 40-an ustaz kiai misalnya dites eta kiai gede-gede tah karana upami dipastikeun berarti dipastikeun sah ge eta Jumat sebab tos dilotre ya tos dites hiji-hiji di tina lawan tah eta mah karana mah haram ngadohoran ulah 40-an kurang tambah tapi sabalikna pan ieu mah teu kanyahoan ahli Jumat ieu nya makana ikhtiarna ngadohoran jadi pastikeun kan perkiraan doang ieu sanajan urang perkiraan tapi teu dipastikeun kira-kira ieu ahli Jumat aya teu 40-an ahli imam urang hanya perkiraan moal tapi teu dipastikeun secara moalna ieu ku kiai teu dikasih hiji-hiji dan 40-an hanya perkiraan teu bisa aya teh lotre tetep kudu ngadohoran karena perkiraan kene tukang ngumpulkeun ieu bae kan misal anu silih manggil tukang manggil di ka sabaraha urang yang belum tentu anu biasa gitu ya sebab urang cak tes anu gagah gitu bener artinya sama gagah menang atau Fatihah ge kumaha majelis salam atuh 11 kali sorokan Fatihah dina bo ulang monyong saya nyebutkeun huruf do bae ge pang paseh-pasehna manusia anu paseh nyebutkeun huruf do tah hanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad anu bisa paseh nyebutkeun huruf do terangkeun dina dalail aya kabaca kembali dalail pang paseh-pasehna nyebutkeun huruf do berarti urang geus teh dimulai lah atuh dipastikan teu sah ulah ari hanya perkiraan eta Jumat teu sah cenah wal mungkin lah aya obat ulah al imam atuh ulah dipastikan teu sah sebab teu dipastikeun di lotre ya dites hiji-hijina hanya perkiraan atuh dipastikan sah deui atuh ulah sah ieu malah jalma kiai ti dieu tapi teu dilotre hiji-hijina teu dites hiji-hijina hanya perkiraan sah ya haram ngadohoran atuh teu bisa deui sebab tidak melalui kepastian di tes hiji-hiji dibenerkeun kiai makana teu aya ka di mana geus ngadohoran teh ikhtiarna eta tumibana eta ngadohoran ya bahkan gagah keneh bedas keneh ngadohoran jeung wiridan anu 777 teh nya
Pan disunahkeun sabere salat Jumat posisi diuk tahiyat akhir diuk tawarruk ya ulah robah nyata disunahkeun maca Fatihah 7 terus qul huwallah 7 kali Falak 7 kali Binas 7 kali kita doa sunahna ulah robah suku dina tahiyat akhir eta luar biasa pahala ganjaranna gede di akhir ku ilahi la sulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan wa firdunabi fa innaka ghafirul dzambi itu baheulanya artinya kelarnya atuh kenal siapa ayo nya wiridan nya adohoran tapi biasanya geus geus wiridan kebal teuing bali mending keneh yang mending keneh mudah ngadohoran ninggal lamun ka mending ieu mah lamun bagus-bagus mah bagusnya wiridan nya ngadohoran lamun bagus-bagus tapi lamun mending keneh ngadohoran ninggalkeun wiridan gitu lamun pamending sebenarnya wiridan mah teu bisa nambalan Jumat anu teu sah ya lamun ninggalkeun salat lohor teh lamun pamending ngomong pamending wiridan mah teu bisa nambalan ngagantian salat anu teu Jumat teu aya ikhtiar tapi ngadohoran mah mampu ketika Jumat teu sah misalkan umpama eta urang geus gugur kewajiban urang dohor nu eta ketika ukuranana Jumatna sah misalkan sah teu kudu ngadohoran tapi teu pasti ukuranna Jumat sah eta dohor pikeun naon asuna pikeun ngodoan nambalan dohor nu baheula-baheula mimiti balik kan urang diwajibkeun salatnya mimiti balik umur 15 tahun bahkan kurang balik 15 tahun mudah-kana geus kapengen gitu karena ngimpi keluar mani umur 10 tahun udah geus barasa geus mudahna karena lain 15 tahun tapi mudah balikna karena geus ngimpi keluar mani itu ya eta tidinya tak mimiti wajib salat dohorna asar terus setiap hari kini sampai ke umur kuarin apakah yakin bila orang dohorna asarna terpenuhi tertutupi dilaksanakan kurang setiap hari setiap waktunya pasti kalau alam ya siap di Bali belah tak geralah lumayan lah dohornya lumayan tah eta ngadohoran teu kudu berjamaah bae kudu eta ngadohoran Jumat mah sekali deui tadi sambung jeung deui iadah eta ya nu kahiji tadi urusan jenis salatna mun asar-asar deui nu kadua kudu babarengan salatna ulah masmuk anu katilu kudu berjamaah eta iadah teh ya kudu berjamaah pan eta dohor lamun disebut iadah mah teu asup kana syarat iadah jangan dohoran meunang di imah masing-masing ya di koboh abdi kabubur eta salah hal adi budak geus salat Jumat teh baralik tapi di imah salat teh dohor teh nanti dohoranna di koboh orang titah kiai tah jadi kadohoran mah lain ada sebab teu dianjurkeun teu disyaratkeun berjamaah dohoranna Kaji dohoran salatnya ada kadohoran teh kadohoran salat Jumat ada milu kaji milu kalau sanasnya ada sanajan masmuk ya dengan lain ya teh mah dohor bae ikhtiar bahasa dohor hukum anu kudu ikhtiar teh hati-hatian urang ya ngajaga di madrasah nah eta kitu makana henteu disyaratkeun berjamaah eta ngadohoran bisi ari imam langsung qomat berjamaah jeung lain imam bisi hayang mudah baridan heula 7 Fatihah 7 Qul 7 terus gitu ya pas beres eta
beres imam teh teu kabagi aja nah salat atau di imam salat nu penting ya nu penting ada orang gitu ada orang penting percuma aja nah yang ada nya salat Jumat dina ulah salat Jumat kudu ada orang bae imam ada orang ikhtiar atau mangga bae eta mah ya ieu mah secara nerangkeun hukum ngadohoran bisi urang paur gitu bisi urang rempan gitu kan baiknya waspadanya yaitu ngadohoran gitu ieu mah hanya sekedar nerangkeun hukum ngadohoran dina Jumat aya bahasa tujuan ngadohoran kudu ngadohoran keneh mah nya salat Jumat ngadohoran oh iya salat dohor salat Jumat gantina dohor secara logika mah gitu kan secara ilmu pengetahuan secara fikih makanya tina baru sama dohoran Pak jeung sabenerna nama eta lamun sah mah eta Jumat atuh gaganti tina dohor ieu lamun dipastikeun eta sah Jumat atuh gaganti tina dohor teu wajib dohor nya gaganti tina dohor sabaraha rakaat 4 rakaat salat Jumat 2 rakaat eta anu 2 rakaat teh nya eta khutbah 2 kita seakan-akan khutbah 2 teh 2 kali sakali khutbah diuk ya khutbah di eta 2 rakaat dohor. Jadi salatna 2 rakaat, eta 2 rakaat teuing eta seakan-akan khutbah 2 rakaat, rakaat 2 rakaat. Jadi 4. Nu mantap eta dina keur khutbah eta khatib ya. Karena seakan-akan 2 rakaat sarua 2 rakaat ketika aya nu ngomong bae nu ngomong eta pala Jumat lah maka tidak dianggap melaksanakan Jumat. Tetapi ke Jumat semua khotbahnya ke Jumat ke khutbah ada eta macam khutbah karang beliau kene gitu kieu doa khatib keur khutbah alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana aya udah leutik atawa kolot lah udah leutik ngobrol cacahan dihalokeun ku urang gane keur khutbah beunang gitu eta urang anu ngomong sarua eta kan ibarat salatnya salatnya eta berarti eta khutbah 2 eta ibarat 2 rakaat salat zuhur eta ketika ngomong gitu pada Jumat lagi pasti itu mana sia-sia gitu kan makanya bener-bener ya, makanya dikhawatirkan pan biasana lamun ceramah di mana bae ge ceramah ya orang buludan rajaban ya lamun ceramah masuk ngobrol ya lain hatikun kiai ceramah ngobrol ya ngobrol bahasa ayo ngobrol ieu ge bisi lamun Jumatan ke ceramah gitu ya sing ngobrol kok seserian lalagan wah aya kabogoh gitu aya kata-kata khutbah itu anu keserian guyon itu ulah teh pak paling ceramah hanya sekadar tamah wasiat takwa geus cukup ulah kali makana eta insyaallah berupaya diterangkan teh hadisna maka ketika orang ngahalokeun ka jalma anu dijijireun urang keur salat Jumat si khatib keur maca khutbah atuh puput manehna mah itu ngobrol ieu ngomong cacahan urang mau halokeun ka barang niat baik urang ngahalokeun urang sarua eta nu ngahalokeun fala Jumatalah makana eta cok ku budak santri kore bisa make eta gagah kore ya ayyuhal mata salat mata sadar kadua teh nya padahal eta teh ngabejaan eta dibacaan di mana aya cek ulima gitu na bagus nama eta di mana rek khutbah di mana rek khutbah di petik elingan gitu ya supaya hadir keneh mun dihalingan dijauh kene saya elingan poho deui kumaha bae teh bangun bae lah
Dibaliknya ke budak walima ya ayyuhal hadiruna fi hadzal maqami syarif idza sa'idal khatibu 'alal mimbar sama khutbah fala yatakallamu ahadukum wa may yatakallam faqad lagu wa malagu fala jum'atalah ansitu wasma'u atiu jami'an rahimakumullah ati wasma'u atiu rahimakumullah bisa ngerti intinya sadaya kan ternyata yun membeda nama aja kalau ngerti di lokatan santri di lokatan ya ayyuhal hadiruna fi hadzal maqami syarif cek Bilal teh mengadan Bilal sebenarnya jalma-jalma anu hadir di tempat anu mulia ngasih jaga ya ayyuhal hadiruna fi hadzal maqami syarif wahai orang-orang yang hadir di tempat ini tempat yang mulia ini idza sa'idal khatibu 'alal mimbar summa khutbah ketika khatib naik karena mimbar sima khutbah kemudian berkhutbah fala yatakallaman ahadukum maka di antara kalian janganlah yang berkata-kata berbicara ngobrol yang fala yatakallaman ahadukum wa may yatakallam faqad lagu dan barang siapa berbicara ngobrol fama yatakallam faqad lagu maka dia telah laga gitu telah bercanda heureuy wa man lagu fala jumatalah dan barang siapa yang heureuy yang bercanda gurau gitulah ngobrol gitu nya fala jumatalah maka tidak termasuk Jumat tidak termasuk Jumat jika udah melaksanakan sholat Jumat di bumi karena sih melaksanakan sholat Jumat orangnya fala jumatalah sebab laga fakon lago fak jadinya kon ditakik nyata jadinya mah nempel karena fi'il madi nyata dipastikan tidak melaksanakan Jumatnya fakon lago di taukidan ya huruf kon ditakik benar-benar begitu benar-benar melaksanakan Jumat tidak ada Jumat baginya tadi anu ngobrol anu bicara bahkan anu ngobrol abe anu berbicara anu ngahalakeun itu denge orang mana ge cenah eta nuduhkeun menandakan eta teh keur khutbah eta 2 rakaat salat duhur Jumatna 2 rakaat eta khutbahna 2 rakaat munasabah ganti dina duhur lamun sah Jumatna dipastikan karena gitu geus urang mah anu daek bahkan kudu daek kehati-hatian urang paur ya hariwang bisi sah orang ada orang mangga eta ada horana arek pribadi nyalira arek di imah arek berjamaah mangga arek lebih dan heula mangga insyaallah kapayun mah diajak beli dan heula sagedep ya beli dan heula sagedep 777 ngadoa ada orang tali sagedeungnya supaya kautamaan wiridan anu gede pahalana kayak aya kata daerah nya wiridan benar badak Jumatan yang ada orang melaksanakan tapi lamun pambeli mah bisi beres di bawah wiridan bawah mending ada orang langsung pamat boleh tah balik dengan mending gitu tah eta nantuna kembali karena mukamari nyaeta salat bari nangtung tah eta kitu sanajan salat ibadah terus salat ibadahnya kudu berjamaah maksud boleh menceritakan ibadah lillahi ta'ala bahwa dipakai terus salat zuhri 4 rakaat mustaqbilal qiblat adaan ganti hadat ibadatan lillahi ta'ala ibadah tauhid sebab salat duha salat lagi bisa ama ihtiyat lah ibadah mah tadi nya posisinya bisi di masjid urang kaimat salat asar nya tong-tolongna nya berdugna nya adana nya qomatna nya imamna di hal uhbah pasna balik ka aya ka asar ta eta salat bae salat asar bae karena ada ya sunah ada ge salat asar naon geus kieu tadi tapi supaya urang meunang ka sunah salat ada gimana kan salat deui tilu deui supaya meunang berjamaah ganjaran berjamaah tah eta kitu li goirihi ayeuna nyaeta teu aya nya anak atawa inju teu aya santri ge teu aya santri ge teu aya aya ge ti hampikeun nyarane mun bisa
sakene nyaeta salat bari nangtungna nyarande kana naon bae kana tihang kana temo wajib nyarande sampai kadinya ulah wakadieu. Nah eta kitu dina masalah salat wajib nangtung. Nambahan anu kamari itunya ku wajib-wajibna eta salat bari nangtung sampaikeun ka nya. Karat mah upami teu bisa nyarande ge nyeri karat mah teu aya kelah ieu itu salat mah. Teu bisa diakalan ku ieu ku itu salat bari nangtung. Karat mah ya poon salat dieu bari salat bari dieu. Ku ulana diangkat salat bari nangtung. Ieu mah ya mudah-mudahan sadaya dikasih kekuatan kita melaksanakan kewajiban orang terumat minggu terutama nyaeta ngaranna salat anu sapoe sakitu 5 waktu dohor asar maghrib isya subuh. Para hadirin wa hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Bila saja bae anu disampaikan orang insyaallah aya umur panjang yang biasa eta ngaskeun deui karena naon baik ya di majelis ilmu ieu anu urang dibahas diaji digarap bagian agama mudah-mudahan aya manfaat dikeun urang sadayana khususna pikeun bekal dunia sareng akhirat. Amin. Salamatun Allah dunia sareng akhirat dan sumawuna akhirat. Mudah-mudahan jadi pahala anu saageng-agengna seueur mengumpul pahala pikeun akhirat walal akhiratu khairul laka minal ula. Karena akhirat itu adalah tempat yang lebih baik daripada kehidupan dunia. Rupina saja baik kasih disampaikan mudah-mudahan sampai maklum kepada jamaah sadayana khususnya para kesepuhan para ustaz. Kalian ditutup ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ala sahabati Rasulillah ajma'in. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan fi ni'amika wa nazidaka ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li jalalihi karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna wa dhunuba asatizatina wa dhunuba jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min syarril 'atimah wa su'il khatimah. Allahumma anfa'na ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa zakatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma awwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa 'afina al-hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.